terus tutur kening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng wayah ieu baraya. Untuk galur luka pungkur mapaya tahu baheula. Agar bosmu. Aduh, danging sih. Kasihan rumun ka Gusti Nu Maha Suci, tidak diraksani api simpring sabarat kanca baris medarkeun hiji carita drama Sunda Jenaka anu judulna Pemborong Embung Rugi. Wilujeng nyaksian ieu pintona. Oke, naik kuing naik. Tutup. Biasa sedaya, ya minangka pemborong anu namina Raden Haji Bisna Wijaya Buddha. Anjina minangka pemborong properti kelas atas. Bapak Haji Raden Bisna Wijaya Buddha. Anjena sejak menuju ke
Pada nerangkeun bahwa ieu teh sekretaris kuring. Anu ieu budigar. Ieu budigar preman. Mungkin namanya entos paham lah. Nah, mungkin sambil nunggu kurang balik ke kantor camat terus kantor sampai timur akhirnya orang balik ke heula seberapa. Nah, hapunten jam hampura. Mikna kadeukeut. Mikna kadeukeut. Iya lagu bambung hidung mengembangna oge hidung sarua hidung Jemberan mana ngapaleun oge. hidung campur nama agar bodas ada bodas wisan nah gitu mangga nyanggakeun bapak lagu hidung ayeuna lagu hidung bade nuhunkeun piduana ya kaula teh bari gaduh tender anu sakitu ageuna kumargi kitu kuring ka pasar nuhun ka hiji muga-muga di ACC ku Bapak Camat da ieu teh abdi bade ka kantor camat bade nuhunkeun tanda tangan proyek nu sakitu ageuna kuring teh bakal beunghar loba duit loba nanaon kitu ieu cok dina ieu judul tapi kenyataan mah duka isukan main tangan bisa bagusnya Aing beda naik enggak mana lah nya bagus pokoknya aja gitu ta sahabat ya orang kada tolong tah moal ka kuring mangga gua ditempelkeun ayeuna kuring teh beda jadi loba duit iya aku da bangku bisna asolali wa uwaing ayeuna awit teh ka bangku bisna nu hideung nyanggakeun mas silaturahmi ke pasadaya pakubu mangga pakubu ka dieu heula ieu panon bisna palai petebang panon bisna sanes panon ari sanes panon nu yo mantap kena abut mati aja kodi macan kadu sakit teh pakuat bisa yo malah kena ge ngobrol bari dada ieu bapakku hidung pangi Bandung hidung mai malah udah ge ngobrol dan ngobrolnya saha deui anu bade disebutkeun ku panon bisa ayeuna nu mana para tetap bapak kadieu heula aduh ala ieu kadieu heula asli sahadeui bade wasrani teh ya ka bapak serta paku nyondong ka bapak we pede bagus apunten ieu panonisna bade nyebat bagus Padario dari kakuku nih bagus masalah ya aduh Gusti ampun atur nuhun sehari ayeuna langsung bae ka Bapak RW Bapak RW tadi heula Bapak RW atur nuhun sahadeui ieu teh Bapak RT hiji Bapak RT 2 ka dieu heula bosen lain Bapak RT hiji RT 2 panon bisa paling ketepang oh Bapak Kadus ya Bapak Kadus ka dieu Bapak Kadus ka dieu Bapak
Asik. Mohon atur atur mohon Pak RT. Kadang hari tapi itu naon halal kan itu penting halal harusnya halal kan Pak RT hiji RT 2 alhamdulillah tapi ieu teh Bang Bumisna memang aya kene. Eman udah keras tuh. Tujuh. Kantor kecamatan. Kacau ya mah. Kau cimok gua ini jadi sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niang. Mamang di mana main baju? Semen mah semen. Hapunten. Hapunten ka Bapak Pemborong. Siga atos lami ngatosannya, Pak? Oh, mohon sampai abdi haluangan tapi alhamdulillah kayak gitu seueur. Alhamdulillah. Seueur nu nyawer. Jika beda pembolong dan goreng jadi kami jalannya gitu ya. Alhamdulillah Pak Aizul. Ya kamu nami kayak orang ada beliau kan berdaya gila. Oh, tidak ada dana tuh. Tapi memang suatu atas mah papatrinya. Pembolong ya. Pak Camat tuh nyondong teh. Dan iya Pak Insinyur kumargi gitu abdi Pak Camat kan akan jigana nuju aya Pak Camat teh. Jantan urang jigana ngatos sakila gitu nya. Sakila bawangannya gitu nya. Mohon. Ya, itu kieu nya. Ya, di kantor percantenin ka Bapak Pemborongnya. Maksudnya ulah sampai kalah tender lah urang teh gitu. Jelas. Moal. Insya Allah. Masalahna di ya istilahnya. Oh, iya. Ada amplop ke Pak Camat disiapin. Ada amplop jeung Pak Camat sa. Kalem. Ya. Oh, kan eta lah pelumas oli-oli dilancarkeun gitu. Oke. Siap. Ketika asal ulah sampai melenceng begini gitu ya. Biasa-biasa ya. Ketika orang Ya ka tugas lapangan siap. Siap. Siap tuh. tapi Pak Insinyur kali bilang upami Dragon itu sama manusia ya. Di mana ya coba kalinya. Oh tadi teh abdi radi telatnya, takatlah ka balik kidul cagang teu. Ya eta Bapak bisa aja berinya. Syukur aja. Tapi tak saged aja. Alhamdulillah tadi teh. Ya saya tangga gerus daun pucuk jambu lah. Begitu biasa aku baik kon. Aduh. Ya. Oh, itu kayak baru udah ada gitu ya. Pokoknya mah itu karyawan paling utama teh lah. Oh gitu. Syukur. Iya saha namanya. Saya namanya teh. Herman. Herman Pradi. Herman Pradi kan artis. Ya. Kumaha gitu ayeuna Pak Insinyurnya ayeuna mah kita sekian gitu nya upami hari juga itu mah orangnya langsung ke pesawat sudah tos lengkap gitu tah Itu tadi teh sahur Pak Camat, sahur ajudananya. Dia teh cenah sahurna antosan bae di kantor kecamatan gitu. Oh gitu. Kurang teh. Ya upami gitu nyata sadayana we Pak. Seperkawis Bapak Camat akhirnya nuju ke aya di kantorna kumargi gitu staf sareng pemborong sareng insinyur
ayeuna nuju ngantosan di kantor kecamatan Lumak. Demi Allah, goblok cek aing teh. Pengen cek aing teh. Balik kembali sorangan. Cing. Laulanakeun layar teh. Aduh. Pada hujan mah teh di baik yo. Orang mantan besi kapan somat. Alhamdulillah. Supados iya detail biaya nu kenang ditahu kapan somat. Kumaha ieu teh dikumaha? Dindi. Ditinggal dicarioskeun sampai tawaran geus sadayana. Oh dibacakeun. Mohon. Oh mohon. Sok, mangga. Jam 11. Ya proposal nu kahijinya. Enggak, tapi ya dia ketarik. Ieu teh aya proyek ngajahul makam. Pemborongna Alexander Denggol bin Haji Daeng bin Maradona. Haji. Nilai proyekna 300 juta, lokasi makam hulu daya. Oh, gagah yo. Aturan digaweana 60 poe, kudu angge sistem pembayaran dicicil bae. Mun teu kabayar keneh, bayarna nyaeta ku sapeda dames. 10 warna encung sadelna bodas nu berkona. Enggak kayaknya gitu. Iya proposal nu kahiji ya. Anu kahiji mangga. Tos, kebet. Ya proposal anu kedua. Proyekna kandang munding. Oh, saya. Pemborong Alexander Endang. Nilai proyek 300 juta, lokasi Hawangan Tengah. Aturan proyek gotong royong. Gotong royong.
Betul, ingin kalang tanah. Terus bacakan baik. Dibayar nganjuk 2 bulan. Waduh, 2 bulan banyak lagu manten. Jaminan. Oh, jaminan so. Kuda per 1 set jeung gilindingnya. Kedua, Mobil gundul tahun 70. Paguran dam warna hejo 100 biji. oh ini kilo ya mah. Baliung jeung koret anyar keneh 200 biji. Oh saya. Loh, jeung koret ya. Bikin korek. Anu Katilu proyekna ieu teh. Oh, kan anu katilu. Pegel aing teh. Proyek gedogan kuda. Terus. Pemborong Ibu Hajah Kesih. Iya, Ibu Kang Hajah Kesih Nong bin Thomas Davidson. Nilai proyeknya 300 juta dewae. Lokasi proyek Balong Parahu. Aturana proyek dibayar kontan, muntah kabayar bisa bayarna ku anak munding 20. Mobil bemo warna hejo tai kuda balapan jeung 10 ton sendal bakiak. Melagi di koro bakiak mah. Dipleret aya Bang. Aya di paleret ge. Satu jepret jadi dia mah. Oh, Proyek opat ya Pak Camat tuh terakhir ya nya. mangan kapat saya Proyek sendiri. bendungan air Pemborong. Ibu Hajah Acah Winong bin John Anderson. Lokasi proyek Cai Cidongdong. Nilai proyek 300 juta dewa pamamil eta. Proyek nama gorilanya ya dulu. Duit kabeh ieu mah bisa beli aci ongol ieu mah euy. Mal dengdek ieu mah camat ge. Jeung masker. Aturan pembayaran kontan tapi dibayarna ku anak onta 5. Anak jarapah 7, anak meong congkok 10, odong-odong 10 unit. Jam 10 pal ieu benang obras. Benang obras. Tadi ngawel pada. Eta opat eta. Mangga Aya nu kaopat kalaresan ya tinggalnya. Tah, kukituna Pak Camat ya terus dicarioskeun proposalnya ya opat. Pena aduh. Ruana teh karek kieu proposal teh ya sepanang ruana teh mah geus. Coba ya stop. Ruana teh tadi aya tamu. Mangga biarang dia kalebet ya Pak Camat geus lengkap. Rupina Pak Camat parantos gantosan Pemborong Raden Misna Wijayaguna tukituna Pemborong Misna Wijayaguna ayeuna menuju kantor kecamatan Cipiit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mangga keluar. Ayo kalebet. Nah, ada. Ayo Pak Camat, nah. Oh. Tapi di batasan. Pak Camat saya Pak. Oh, mangga biarang adewe kalebet. Assalamualaikum Pak Camat. Waalaikumsalam. Aduh ya sir. Tuh saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga. Nah, ini para serta kami Pak Camat. Oh ya, arek kala tahun tanam ya. Mohon. Woi. Goblok kan. Aya naon? Kita aya pada ka ngadep ka Pak Camat teh. Kieu Pak Camat. Oh. Abdi teh sareng rombongan teh kahiji nyanggakeun silaturahmina kuring Oh. sareng rombongan. Atur nuhun. Terus nu kahiji deui da teh nu kadua. Oh, mangga. Ayo coba kajian hiji bade. Terus nu kahijina deui nya maksud nama abdi teh bade nuhunkeun Nuhun geun tanda apa? tangan atanapi tawisan ka Bapak Camat di teh kuring deui. Oh, Bukti begitu. Pak Camat unggul. Tak kitu Pak Camat maksud nama. Oh, terus aya naon dia misalkan proposal di tanata. Oh aya, Oh. kayak sekretapnya. Mana ningali proposalna? Ibu sekretaris mana? Oh iya. Iya, mangga nyanggakeun proposalna. Oh, mungkin Pak Camat uang ditinggal heula. Bisi remeng-remeng. Kayak dibaca nah. Sok coba. Aduh. Iya mau proyeknya berbau-bau caruk ya Pak Camat. Kahiliwir ya? Kajian. Nyata saya nama uang diauskeun bae ya, Camat. Proyek nu terakhir nyaeta proyek pembangunan Takus.
Pemborong Haji Misna Wijayaguna bin Alexander Botak alias Bangkerok Temake Gerok. Lokasi proyek Padepokan Cagak Tilu, nilai proyek 1 miliar. Aduh, yang takut 1 miliar. Wulung makin intan makin naon ya. Aturan proyek dibayar kontan. Mun teu kabayar, wios bayarna kupit palang zaman Jepang, ban bodas, paking kerengan jeung paboncengan 100 unit. Anu kadua, anak manuk suwit uncuing 100 ekor, kuda zebra 20, awi bitung sadapur, kebon bolet sabeletik, terus sadel Vespa tahun 70 warna kulawu 100 kodi. Aduh kan kulawu mas doang. Kulawu. Oh, oke. Ya, insinyur. Siap. Oh, Pak Pemborong. Kumaya. Ayo. Oh lah, mana nih yang di tayang gambarna yang nyaho? Oh gitu, Pak Insinyur. Oh, insinyur, oh, tingali mana yang ningali di tayang gambarna? Ayo mah terangkan baik sama meniti, upamanya ayo terang, nyamangnya eta mah terangkan pakai bajunya. Siap. Yang penting mau ditingali. Mana? Oh, kakak itu kemana? Oh, ayana, kan dia kakak nantosan. Bang, api. Kok pikir oh proyek termegah ini mana teh. Kira saya pun menyandarkan baik. Karena dia dari terkenal. Bolongan teh. Wah. Aduh, jantan iya proyek teh ya, Pak Pemborong. Insinyur, kumaya maksudna? Iya sih kami ya gambar detail teh. Aduh. Nah, mohon. Yang terang ya, hiji-hiji. Maksudnya iya teh fondasi awal kayak dia beresnya apa kumaya? Beresnya ya. Oh, ini teh skema ya. Skema ya. Nah, dari urutanna janten akhirna siga contoh ieu. Oh, siga contoh ieu. Iya. Anu ieu mah kirang saya lah. Oh, kirang saya. Oh, da ieu mah sreon. So. Nah, kawis materialnya bahan bakuna. Ya. Pokona ieu standar nasional. Standar nasional SNI ieu teh. Caina cai cinyusu ti gawir berem. Tiga berem. Oh, saya sudah nama herang mencrang ya. Herang atuh. Nangge mah cinyusu gitu lah. Wah, saya. Ya tapi kira-kira ayo usupna kunaon kalau bitung kana? Ya, ku awi tali gitu malah. Awi tali ge saya. Oh, ini paling tadinya mah. Tapi pami konstruksi tapi nganggena kan dia berjaringan. Iya. Berjaringan. Sekolah oke itu siga hatu. Ya, saya lah. Permanen gitunya. Permanen bukan permanen mau tirup ya. Mohon atap nang angge mau tirup. Ai tiangna kulantoro ta kana? Ya, kudu saya tuh lah. Soalnya kan hari sinapa tadi kan agengnya sabaran nominalnya teh teh. Nominal teh 1M, 1 miliar. 1M gitu nya. Lamun 1 miliar lamun reon keneh wah ade. Oh, karena mah dijamin lah. Oh, nama kapageuh. Oh, dijamin mah karena. Tapi ya kayak anu teu ngarti ya badienan ya. Badia ya, teu ngarti ya. Ieu teh bagi teh heleran tipung mah ditu nya. Oh, heleran tipung. Heleran tipung, tapi bali dieuna mah masyarakat penduduk padat. Oh, jadi takus ieu teh emang sangat-sangat diperlukan gitu. Oh, sangat-sangat diperlukan oleh masyarakat. Oleh masyarakat setempat di situ. Oh, kan di dieu teh aya heleran tipung. Aya heleran tipung, kalian sakedik toko Kevin Aquarium. Oh, Kevin Aquarium. Oh, nu ngajual pokok. Oh. Selamat sekali dia mah.
Oh, gosong nu kali itu galau ada dia mah. Dinya mah pokoknya mah nyodok lah segala jenis lauk. Segala lagi ya. Aya siap berarti. Tapi ya berarti di dia teh beran tipung. Berarti lamun hayang ising teh berarti bisa baringan enten berenya. Bisa. Mais kosi ke dinya mah ada. Oh, pais kalau yoganya. Oh, benar. Alus berarti itu tadi itu. Nah, iya naon ieu? Ieu kadieu ya. Kapal dia teh curug gitu ya, curug kayak jadi pilih misal takus napi nu ngantri biasalah di. Oh, biasa di. Curug kira sok tanah ya? Sanes. Oh, sanes. Iya mah. Kayaknya nggak damal ya. Oh, kuabit teman-teman. Oh, iya damal berarti instruksinya teh. Oh, saya. Pokoknya percantin kembali lah perkawis konstruksi maka insinyur sekarang bagian lapangan. Kupas siap. Siap. Berarti. Kayak abdi ka ieu lah camat teh ngarep lah. Oh, mana. Nah, kira-kira nama itu proyek ya. Tapi yang penting mah ini sih. Wanitero. Saya. Tapi ya teh. Kela proyeknya mau halus. Cuma sih teh halus lah tadi isi terangkan di pokok nama. Dia. Iya, karena masalah kenapa? Bisa kayak Maha Pak Wakil. Lain dia. Proyek takus 1 miliar. Kurang kajangan Ya, jangan dihut jambak memang. Jangan beli papar. lumayan beli picung sama mesinnya. Wah. Karena soalnya ya Pak Camat kan wakil ka urang. Mendadak namangan. Aduh, iya kan mendatangan nawis ya. Tapi ranang beg saya persam kawisan aja ya. Saya tik mau bisa. Siapnya. Siap. Terus Pak Camat lah. Yes, ACC baik. ACC baik, siap. Ya. Pak Camat, Bu Margi kita abdi pada aya sarioseun kita kenal Pak Camat tapi rada bisa kerika. Mangga. Mangga ieu Pak wayah ieu proyek teh sudah diakses. Tapi nya abdi kan teu rame nya satu ya. Nya aya lah engke nama kanggo meser. Alhamdulillah. Proyek urang ayeuna entos resmi Pak Camat. Ayeuna mah urang Kampung Gunting Pitak. Ya, pitak. Nah, Bisa gunting pitak. ayeuna Pak Camat anu ngartikeun nya. Nah, ayeuna mah mangga Pak Camat dipali ditu nya. Abdi dia Bismillahirrohmanirrohim. Abdi ngawitan ieu peresmian pembangunan anu di tugaskan ka Polda Kuring. Alhamdulillah selesai. Hanya eta ieu teh takus mujarabah meureun kita. Mangga ayeuna mah ka Pak Camat, mangga jangakeun sadaya-daya. Pak Camat, awas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dimulai. Aduh, tuturaknya. Tuturak. Ampun, Gusti kumaha ieu teh nya? Arit kuarit. Coba kuarit mah kunaon dah. Arit kalak kiri ini. Aya. Sok coba. Sakali deui coba. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Ya Allah ya Rabbi. Ya Rabbi. Kumaha? Ya sekali deh. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan untuk Bismillahirrahmanirrahim. Ya, proyek takus telah diresmikan. Enggak Pak Camat. Sah. Tapi dibuka. Bantu gua sih. Sah. Sini coba ini betul. Iya. Waduh, ayat tuh. Punten buat kamu. Aduh, takus anyar ya. Ya Allah, ya ampun. Ayo keur modal. Tidak anak nangis.